Tahan dah. Tahan. Usah panas. Panas. Tahan. Oh, gas eta mah. Gasnya. Gas kana mah gas. Woi, mundur lah. Tong maksakeun. Ya Allah, astagfirullahaladzim, eta sieun ya Allah. Mundur woi. Kana mah tukang. Mundur. Mundur. Ya Allah, buset. Oh, ya Allah. Aduh, sampai panas, aduh. Bang, mundur, Bang. Ah, ya Allah. Dar, mundur, Dar.